Jatika, di mana performnya Rusdi Oyag dan Yayan Jatika. Kebetulan beliau lagi manggung di Banjaran, lebih tepatnya daerah Arjasari ya. Nah di sana banyak perform Rusdi Oyag dan Yayan Jatika. Kita ikuti, kita lihat, dan jangan lupa kalau kalian senang dan suka dengan video-video saya, subscribe, like, dan komen ya untuk kemajuan video-video saya selanjutnya. Oke bro, makasih bro. Panggil wae Kang Haji Yayan Jatika. Koprok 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 koprok. Kasihan jalan, kasihan jalan, kasihan jalan, kasihan jalan. Yuk, salah jauh, salah jauh. Iya, koprok. Yo. Gunung Galunggung kapungkur, Gunung Sumedang katunjang, Talaga Sakawayan Rangecik di tengah leuweung, ulah gunung budi sungguna sumoreangan teu diteang dari maraga wayangan rangecik di tengah barudak kurang dari di buruan, dengke-dengke di kaler, potongan para botopeng, kata genang kulit banten di radawan ore-ore, engkak-engkakan mari pilucu pisan, barudak kurang dari di buruan, burudul penak potongan para bondeku, kata genang kulit mau dirarawat oleh ulu, engkak-engkakan mari pilucu pisan, barudak kurang kariu di buruan, torojol penak di kulon, potongan dog-dog kaliwon, kata genang kulit bagong dirarawat hoe olo. Koprok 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 koprok. Dengan Kang Haji Yayan Jatika. Salah jauh. Hujan nu ngarang-rangan mimiti penggasana, gawas nama jauheun kana rek kucukan deui.
Gusti teparuk di diri kuring anu leungit teu nepuntang kawas nu memang guratna kuring kudu pepegatan angin leutik ngahiliwir mukakeun rasa batineu gerah tobat teuy gerah eling Sayang bebeung aya kasempetan gerah tobat teuy gerah eling bebeung aya kasempetan kasusah gerah piceunah bening ge loba syukuran iman tugas katarima nu hese pisan hitungan gerah tobat teuy gerah eling bebeung aya kasempetan gerah tobat teuy gerah eling bebeung aya kasempetan mun teu mah memang hirup kawas jadi wara sigana mah moal hese jeung lobang gali lobang Kapayun Kang Yayan obat euy gerah eling bebeung aya kasempetan gerah tobat teuy gerah